Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun sim kuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bade serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Masnun. Ai Ki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan palasa geuning. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun ieu Ki Narilan teh sareng Nyi Masnun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeuting fatahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan mengi teu aya deui anu diebut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana Ki Narilan ngalamun mah beurang teuting. Kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat. Ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok. Yuswana parantos 115 tahun. Nya Ki Narilan teh bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki.
jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampai ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan Iki Mas Nun, Nyi Mas Nun. Heueuh, kumaha atuh ceuk Nyi Mas Nun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namung teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh na mumu syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu soleh sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu soleh. Yeuh nini denge yeuh itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we aya nama ni aki tetep rek nyareat pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah sugan kanungoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui sakitu we cing kumaha ayeuna panangan Nyi Mas Nun dangaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh da sakitu nungeus kabongkokanana paladirin ieu teh kinarilan arayan aya rancana nek nikah deui dedeh teuing ieu Nyi Mas Nun guling gasahan beurang peuting ku embung aing diwayuh ku embung geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cimukur maneh era awak mah geus bongkok pisah sapira kuna atuh ieu Nyi Mas Nun keukeuh ku embung da geus kolot era kabatur kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat Nyi Mas Nun keukeuh ku embung diwayuh anu akhirna ieu Nyi Mas Nun usaha satekar tanaga manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji menta diilit ieu teh patuanganana menta disangsulkeun nya neangan dukun neangan amu paraji barang kapendak amu paraji assalamualaikum waalaikumsalam gusti ma arek ka mana kieu cenah mah teh nyai coba pangnyangsulkeun pi anakan ieu emak jeung panempokeun sugan ai maneh mah bubuhan itu naha ieu emak teh bakal deui gitu, gaduhan gaduh putra naha moal kitu emak yeuh aduh anu sakieu bongkok nanya emak ai kitu kumaha di ih ieu teh coba panggilikeun barang disangsulkeun ku eta dukun ku paraji teh aduh nini ti anak ka nini teh aya keneh namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta Nyi Mas Nun bungah-bungah anu amar watasuta gusti lamun bener mah aya keneh kira-kira na yah awewe lalaki nyai duka rupa-rupana mah cenah pi anakan teh lalaki cenah nini heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh ya bunga nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ya isin ieu artina si aki make hayang boga anak lalaki teras para saderek ya Nyi Mas Nun teh laporan ka si aki aki naon Nyi Mas Nun kieu ulah waka nyandung ieu heula ieu ieu urang ge aya keneh ti anakan wayana we sing sobarnya kira ku maneh geus bongkok kudu anakan deui ih pan Allah mah kawasa
geranya ya aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki. Coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu ceuk aki. Tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok. Nah anjeun teu eta ngeunah ngandung budak geus bongkok itu teu era. Ah henteu. Teu kuare teu era cenah kuring mah. Eta si nininya 115 taun jelas tetelak mareuneuh deui. Eta jalma kabeh pada bingung, pada bengong, eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui. Jadi reuneuh deui mencenut deui. Ngan henteu make longres mah teh si nini. Lamun make longres meureuh kos lauk kos urang nogan. Nyebang kumur nyereuneuh. Tah eta Nyimas Nun teh jadi reuneuh deui. Waduh, si Aki Bungah bener nih atuh aya kitu mah euy. Bungah, Bungah anu amarwata suta. Yeuh, ku hayang boga anak anu saleh, ti penting sok udang nedak-nedak anu kawasa. Senin Kamis Nyimas Nun ngan puasa wae. Ku hayang kagungan putra anu saleh jeung muga-muga kahoyong si Aki dikabul da hayang pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan. Genap bulan, tujuh bulan, delapan bulan, barang rugi, kasalapan bulan. Aduh, Gusti, bener manis aku maha urang nogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok, kata mah reuneuh. Rek maga samping atuh kos naon wa. Hees ngan garalang gorolong we teh sinin. Nek hees nangkarak nunggul kos kumulan keusik. Nyangigir nyeri asa nulak rek nangkuban sin betus. Ah, geus eueuh ngeunahna. Tah ieu sinin ni barang geus reuneuh salapan bulan kitu si Aki teh pokna kieu ngomong teh. Nini, yeuh tatangga panggil saksiannya Aki. Saksian kumaha? Yeuh. Aki gaduh nagar. Lamun bener anak Aki lalaki, ku Aki rek dipasantrenkeun. Ka mazhab wetan, ka opat mazhab. Nek dipasantrenkeun cenah ku Aki. Jeung lamun bener nepi ka labah saleh bisa ngaji nazar ya Aki rek libur maneh saumur cau amon asak itu nek libur maneh saumur cau amon tah kitu geus Aki teh nazar nek libur maneh di luhurna pelakan tanggal cau amon itu. Tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak Aki gali yok pari eta nagar abot amat eta si Aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si Aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kaduhung urang. Oh, omongan sok samarangan bae. Cing eta janji teh ka saha teh? Ka Allah. Sumuhun ceuk inarilang. Nah, eta teh moal kaduhung ke kumaha ngalaksanakeunana? Geus tiduh teu bisa dilacak deui cenanin. Itu. Al wa'du dainun, ai hutang teh kudu dibayar. Paladirin teu sangka ieu si nini culuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki jeung kasep. Duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit. Tah anu mawi si Aki teh bungeh bungeh anu amarwata suta seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala
kagungan putra pamegat cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh. Bahrudin. Eta Bahrudin teh teras barang beki ageung ditatap diusap we ku Nyimas Nun. Manehanana nyangkin ageung. Barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para saderek. Sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah, lamun di sakola bagian SD meureun kelas 1. Terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh. Anu salajengna dugi ka sanawiahna, dugi ka pegaana, mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes. Nya geus kitu anu kalintang ngaosna timu. Anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek di pasantren ke ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren pohara sabar karumbo eta mawadinar. Waduh duit anu sagitu poharana teras ka mana ieu Bahrudin teh di pasantren keunana ka kulon kana bagian ilmu nahu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunanana keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab ambil jurumiah oge kitab syarat alfiah Imriti Mulhatus Muni Fatul Jalil Mugdil Labib Seholid Sujur Kaprawi Mutamimah Kawakib bagian ilmu nahu di awas ku Bahrudin. Asal wengi hudang tipeting Allahu Akbar sholat tahajud beres sholat tahajud si banget ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu manfaat. Allahumma salli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atil yaqinil abyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammad bin al-Mukhtar walihi al-Atan wa ashabihi al-Ahyar adadani amillahi wa ibdali. Tae tadinya Bahrudin tengiar weh keur ngaos dina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katang katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayah kudu kawetan jang masantren. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren kapalih wetan.
Ya, eta Bahruddin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidowi, Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki, Tanjir Hanafi, Kaisir. Diawas bagian hadis Dakhoik, Duratun Nasihin, Duratul Waidin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajibus Soreh, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baiduniyah, Fajar Islam, Uspuri, Majalis Isaniyah, Zohar Tauhid, Badru Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kuman. Eta Bahruddin aya di wetan pala sadirik. Eta Bahruddin ti getol taya inggana masantren ti peuting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa yaqin al-ajian wa mittahi babil ghasan sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa alihi al-Athar wa ashabihi al-Ahyan adadani amillahi wa ibtali Allahumma salli ala nuril anwar wa asrin asrar wa atil yaqin al-ajyar wa miftahi babin yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihi al-Athar wa ashabihi al-Ahyar adadani amillahi Dese eta teh anjeunna Bahruddin teh asal wengi gugah anu akhirna ya Bahruddin parantos sakian puluh tahun anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahruddin teh anu kalintang pinter neh cek Bahruddin aina abdi hoyong ngalap deui kapalih kalen kana ilmu usul nya kaset cing kapalih kalen anjeun di dieu teh parantos sekian taun pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat tim aina cik bagian ilmu usul jang eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umul barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiah di awas weta anjeun sajabati usul anjeunanana bagian ilmu fikihna kitab sarasitin bohriyad takrib fatul mu'in toseh bajuri kipayatul ahyar ikna bujermi ikna fatul wahab bujermi fatul wahab jawajir bapadol mihayatu zed mihayatu ibnu asir min haji tolibin i'anatu tolibin al-umtufah umdatu salik majmul mutun fatul jawab busrol karib sipatu saja sulamunagat durul mansur asbahwana gair kastolani mahali matori jadi anjeunanana teh para saderek saja bati bagian usul kitab bagian fikih sadayana ku Bahruddin eta diaos sapo penting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yakin al-yar wa mittahibabin yasan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-Afar
wasabil ayar adadani amilahi wa ibdoli tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf na eta di mazhab galer. Para saderek sadaya anu akhirna ieu Bahruddin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang, anjeun tina bagian usul alhamdulillah. Parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya. Didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar. Cik kaditu pala saderek ya Bahruddin anjeunanana teh menuju ka palih kidul hayang ngalap ilmu bagian tasawuf. Anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustafa Ihya Ulumuddin Tamihul Muhtarin Tamihul Ghafilin Syarah Ihya Al-Ibtihad Nasaidiniyah Nasahil Ibad Hidayatul Salikin Salamu Taufik. Ieu bagian tasawuf. Tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf lumpang nyaeta ngidul ka mama ajengan Abdul Bashar anu aya di palih kidul hiji pasantren istu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para saderek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahruddin abdi hapunten dupi ajengan aya alhamdulillah aya teras eta Bahruddin para saderek lebet ka halaman mama ajengan. Mama ajengan weruh sadurunge winara awas dina batina terangan ka ingaran Bahruddin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahruddin nyaeta ngaos bagian tasawuf para saderek meunang sabaraha taun ieu Bahruddin teh meunang 2 taun. Jadi berang keting anjananana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi. Anu akhirna dugi kalebas seet eta-eta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Bashar. Nya eta Bahruddin anu teu kinten pinterna pasegi dina ilmuna. Eta Bahruddin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Bashar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimilik ku Bahruddin. Alhamdulillah ieu Bahruddin siang nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahruddin dugi kalebah nagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsa. Anu salajengna ieu Bahruddin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril. Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahruddin. Geus disayagikeun surga ngan hanjakal hanjakal bapa anjeun teh boga hutang alwa'du daenun ari janji teh hutang tah kitu hutang naon bapa anjeun. Nya eta nuju ka kandungan anjeun
nagar bapak ajeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salamet Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapak anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun tegas jadi ulama ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang manfaat. Lamun anjeun bener-bener yeuh bapak anjeun teh boga hutang tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nya nak surat. Tengah keuting geuleg eta surat, aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dislaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin? Enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama anu saleresna abdi teh hoyong mulih aya naon kaseh abdi teh kedah nyarios naon-naon mama aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes mangga atuh saur mama ajengan kasep airek mulih mah teras eta Bahrudin teh mulih nya sapanjang jalan mikiran ieu surat si horeng bapa aing teh gaduh panagaran nek nibur maneh salama cau amon teu acan asa ulah wah kadigang. Allahumma salli ala nuril anwar wa silil asrar wa atil yaqil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barang dongkap para saderek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak nagengis hampir tetengat kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama Gusti yeuh kabeh pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kaseh alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ieu ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh naga ma cing tah ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing pala selereki narilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nguratan pohara. Ieu surat ti alam gaib. Lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama. Bahaya. Ieu surat langsung ti alam gaib. Teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaseup ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir pala putrana dikumpulkeun Gusti mika sedih mika deudeuh aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya dulur-dulurna dipanggil sadayana kumaha ieu kinarilan teh kumaha atuh damani sedih anu teu kinten sedihna Gusti pika sedihun
yakinna dilandrek di kubur anu sakitu lamina made deuteung. Teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkeun pangdipang nyuhunkeun pangdibacakeun surat Inna Anzalna 1500 kali. Dulur-dulur ka guru boh ka sadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh aya neprak di kubur abdi nyuhunkeun dipang maoskeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras dikubur pala sadere kinarilan teh nya dipelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih. Para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabega sedih. Ngalingkeun ieu pitutur ka sakabehna dulur-dulur pikir teh kula takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para sadere kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur. Eta di jero kubur kumaha pala sadere? Kinarilan ayeuna geus aya di jero kubur kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha pala sadere? Ya kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wa nakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya unyap, teu aya naon kitu para sadere ti kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titik jalan titinggal yang kinarilan. Waduh anu pohara kacida anehna kacida hebatna di jero eta kubur sebab anu ngamanu ngabingbing nyeta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun dileumpangan mah ku eta lamun dileumpangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun dileumpangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh horeng dibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon ya ari maneh iraha kadieu ah kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan kadieu sote iih ari bibi teh kunaon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun. Kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki boga dosa. Boga dosa naon bibi? Kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ye bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh empang nu sakitu gedena.
pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan. Tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting. Ulah ieu mah lalaki kokobok urut minum we dikecek-kecek kana piring urut dahar. Laju lak ye eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil. Nek ngelap kana hardengnya ah kana spraynya ah nungtungna mah kadawat we kana elap cap baheula bitis diparake elap. Tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan. Tah anu metak eta teh ngulilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan. Teras kinarilan kapangih deui. Hah? Jeung anu gede huluna. Eueuh eta huluna gede. Meni sagede gunung eta huluna, ai awakna meuleutik. Kitu. Barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu. Suhoreng eta jelema adigung, adiguna. Jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun. Tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena. Teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna. Eta beuteung gede amat manis sagede gunung mamani nyemplu. Ari kana beungeutna mah kinarilan asa-asa wau para sadere. Aduh, ieu puhara itu beuteung kunaon teh beuteung. Aduh, cenah kuring teh boga dosa kinarilan dosa naon. Kuring teh sok ngadaangan barang haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul sirik didik ka batur. Itu sok neluh malah cana kuring teh ka batur. Wuh bahaya beuteung nepi ka gede kapernah ku kinarilan pangbejakeun kasadayana rahayat kitu. Kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu. Tah ceukeun eta si jalma teh ka kinarilan. Teras mangih deui anu seungit pohara seungitna. Naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing. Masyaallah mani ngadalingding seungit teh naon? Barang ditingali ku kinarilan. Aya panto anu alus pisan. Sareng aya lalapan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jeung aya mere surga. Barang seungit ditingali aya panto aya mah aya lapan la ilaha illallah. Teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga. Teras kinarilan ngomong-ngomong kieu kinarilan teh hayang amat ka surga. Barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga, aya anu ngajawab, atuh acan waktuna anjeun mah. Can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula? Saurna kaula Jibril. Eh narilan ieu buah holdi ieu. Dibere ku kaula anjeun. Dua siki, dua hiji jeung rahayat anjeun, nu hiji jeung anjeun. Anu hiji keur rahayat anjeun, nu hiji keur kinarilan. Nyaeta kinarilan teh dipasihan buah holdi. Ieu riwayat nepi ka kieu. Ku hiji malaikat. Anlahuna ieu teh para saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir. Jadi hanteu katingali ku sadayana oge anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah
kinari lantai asaku anyar keneh dah pala sedere iya si cawu amon teges asa cawu amon ges a ges asa pala hadirain kerdigarali we sebab janji dimana cawu amon ges asa janji kinarilan kudu digali kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir mual ayanu ningalieun terkacuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf mual aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Basar ahli tasawuf nyaeta para saderek Ki Basar nyata eta Ki Basar ngan anjen kapipir iman barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana padahal kinarilan aya teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Basar kinarilan teh ka pipir jalana terus asup ka imah saur Ki Abdul Basar dulur-dulur sing tenang ayo geura sarolat bae ka masjid sanajan i kuburan kosong tenang teh Ki Abdul Basar Ratalibah dunya wa intala umruhu wa na'ala minad dunya surun wa an'ama kabanin mana bunya na'upa akomahu wala amas tawa makot banahu tahadam jalinkan ya pitutur kasakabih madulur dulur fikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masing kumati sarolat ahli-ahli na tetangga-tetangga kosong eta kuburan sajabati Ka Abdul Basar anu ningali koloyor na kinarilan lebet ka kamar kadung kaliwat langkung hante nyemah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat pala putrana geus sadaya salat Ki Abdul Basar anu ngajemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat harita ganti ngarana ngaran asal mahantunelah singgetol aribadah dulu-dulu singgetol sarolat kaduh mayit teta kasebutna
dilayatku ahli ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana kumpul sadaya rakyat anu sakitu lobana waduh ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong gitu saur Ki Abdul Basar tenang insyaallah tenang digugulung di panian reang anu menyengcerikan saware amak-amakan kacara jalmanu edan si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik ngucurkan cai sing api kulah arik matarik tarik tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar ayo gera nepangan ama anjin alhamdulillah ayah kinari lanteh teka tinggali kusadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali teras kinari lanteh dilabah dinya dirangkul dicariuman dirupa-rupa anu akhirna kinari lanteh ngebukakan riwayat kayaan di jero kubur kapenak jeng si A si B kitu jalana dulur-dulur kuring kapenak jeng bibi kauri bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun kubudak eta kalegaan eta si empang dikurulingan terus si horeng eta teh boga dosa akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan kitu siksaan ti Allah tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasa kumane cara kami pasti paeh ulah jongjon madi dunya teh pirang-pirang jalma anu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu ngetol mababaca cekinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur dulur-dulur singkade logodor pasaranana ngas bijil mati lamurna mayit lewi nalangsana ku sebab gede dosana ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti. Pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung, si horeng ngadaangan barang anu haram. Jeung sok nyimulkeun sirik pidi, malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur, beunteungna gede sagede gunung. Barang geus datang ka kubur rendina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa deta urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan katakaburan keur hirup
barang parantos marana eta dina majarolama repku padung repku lemah ngarasakeun mahantegeuna kitu wayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji banda nu ditasobeun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu saleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mages balik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan ma'rifat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasa munabi maneh kasa mun bisa jawab moka salamet teu meunang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu beda ti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung aya beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuheung aya bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat tapi lamun manusia maot teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun sim kuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala syariat ka ibu-ibu bapak-bapak anu di mana bae ayana sim kuring bare serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah ibu-ibu bapak-bapak aya hiji jalmi anu kalintang beungharna harta kakayaanana anu kalintang seueurna bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Mas Nun ai kinarilan ibu-ibu bapak-bapak yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun jarang pisan palsa gede ari bojona parantos 115 tahun umurna
Ari putrana sadayana aya 11 ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun yakinari lanteh sareng Nyimas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaan anak teh istuning ditasarukeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinarilan sering pisan munggah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeting patahajjat maka terus sholat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji kaeta si jalma. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamulyaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu kinarilan umurna anu parantos 125 taun. Jarang pisan manusia anu umur 125 taun. Ari bojona parantos 115 taun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11 istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi kinarilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya kinarilan teh siang kalayan mengi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana kinarilan ngalamun maburan teuting kulantaran manehanana kuhoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 taun nya kinarilan teu bingung kuhoyong kagungan putra anu pamegat putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampai ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan iki Mas Nun Nyimas Nun. Heueuh kumaha atuh ceuk Nyimas Nun dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pamegat ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh na mungu syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we aya namani. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna panangan Nyimas Nun? Dangaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh. Da sakitu nu geus kabongkokanana
pelahirin ya tekinarilan arayan ayah rancana naik nikah deh dedeh ting ya nyimas mung guling kasahan berang peting kumung aing diwayu kumung ngeskolot ya tekan kudu atuh cimukur maneh era awak manigas bongkok pisah sapira kuna atuh ia nyimas nun keke kumbung dan ngeskolot era kabatur kinarilan keke sebab hayang boga anak anu soleh hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat nyimas nun keke kumbung diwayuh anu akhirna ia nyimas nun usaha satekar tanaga manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji menta diilik ieu teh patuanganna menta disangsulkeun nya neangan dukun neangan amu paraji barang kapendak amu paraji assalamualaikum waalaikumsalam gusti ma arek ka mana kieu cenah mah teh nyai coba pangnyangsulkeun pi anakan ya emak yang panempokin sugan ayo maneh mah bubuhan itu nah ayo emak teh bakal deh gitu ya gaduhan gaduh putra nah mual gitu ya emak ya aduh anu sakit bongkok nanya emak ayo itu kumaha diih gitu coba panggilikin barang disangsulkeun ku eta dukun ku paraji teh aduh nini di anak ka nini teh aya keneh namung ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta nyimas mun bungah-bungah anu amar watasuta gusti lamun bener mah aya keneh kira-kirana yah awewe lalaki nyai duka rupa-rupa nama cenah pi anakan teh lalaki cenah nini heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh ye bunga nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ya isin ieu artina si aki make hayang boga anak lalaki teras para saderek ye nyimas nun teh laporan ka si aki aki naon nyimas nun kieu ulah waka nyandung ieu heula ieu ieu urang ge aya keneh ti anakan wayana we sing sobarnya kira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui ih pan Allah mah kawasa geuranya ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu cek aku tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok nah anjeun teu eta ngeunah nganggung budak geus bongkok itu teu era ah henteu teu kure teu era cenah kuring mah eta si nininya 115 taun jelas tetela mareuneuh deui eta jalma kabeh pada bingung pada bengong eta nini geus bongkok make reuneuh deui jadi reuneuh deui mencenut deui ngan henteu make longres mah teh si nini lamun make longres meureuh kos lauk kos urang nogan nyebengkung nya reuneuh tah eta nyimas nun teh jadi reuneuh deui waduh si aki bungah bener nih atuh aya kitu mah euy bungah anu amar watasuta yeuh ku hayang boga anak anu soleh ti peuting sokuda ngedak-ngedak anu kawasa Senin Kemis nyimas nun ngan puasa bae ku hayang kagungan putra anu soleh jeung muga-muga ka hayang si aki dikabul da hayang pamegat kagungan putra teh anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan.
genep bulan, tujuh bulan, delapan bulan, barang rugi ke salapan bulan, aduh Gusti, bener manusia kumaha urang nogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geurah. Keur mah geus bongkok kata mah reuneuh. Rek make samping atuh kos naon wae. Hees ngan garalang gorolong we teh sinin. Nek hees nangkarak nunggul kos kumulan keusik. Nyanggigir nyeri asa nulak rek nangkuban sin betus. Ah geus eueuh ngeunahna. Tah ieu sinini barang geus reuneuh salapan bulan kitu si Aki teh pokna kieu ngomong teh nini yeuh tatangga panggil saksian nya Aki saksian kumaha yeuh Aki gaduh nagar lamun bener anak Aki lalaki ku Aki rek dipasantrenkeun ka mazhab wetan, ka opat mazhab nek dipasantrenkeun cenah ku Aki jeung lamun bener nepi ka labah soleh bisa ngaji nazar ya Aki rek libur maneh saumur cau amon asak itu nek libur maneh saumur cau amon tah kitu geus Aki teh nazar nek ngubur maneh di luhurna pelakan tanggal cau amon itu tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak Aki gali diok kari eta nazar abot amat eta si Aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si Aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kaduhung urang omongan sok samarangan bae cing eta janji teh ka saha teh ka Allah sumuhun cekina rilang nah eta teh moal kaduhung ke kumaha ngalaksanakeunana Gusti duh teu bisa dilacak deui cenah itu alwa'du dainun ai hutang teh kudu dibayar paladirin teu sangka ieu sinini-nini cunuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki jeung kasep duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit tah anu mawi si Aki teh bungeuh anu amarwata suta seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala kagungan putra pameget cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh Bahrudin eta Bahrudin teh teras barang beki ageung ditatap diusap we ku Nyi Masnun manehanana manyangkin ageung barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para saderek sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah lamun di sekolah bagian SD meureun kelas 1 terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh anu salajengna dugi ka sanawiahna dugi ka pegaana mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes nya geus kitu anu kalintang ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun ka opat mazhab eta Bahrudin mawadirna oge pala saderek ka pasantren
pohara sabar karumo eta mawa dinar. Waduh, duit anu sakitu puaran. Teras ka mana ieu Bahrudin tadi pasantren keunana? Ka kulon. Kana bagian ilmu nahu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunana keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab amil jurumiyah oge kitab syarat alfiah imriti mulhatus muni fatul jalil mugdil labib seholid sujur kaprawi mutamimah kawakib bagian ilmu nahu diawas ku Bahrudin asal wengi hudang tipeting Allahu Akbar sholat tahajud beres sholat tahajud si banget ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu manfaat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin al-ajyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihi al-Atan wa ashabihi al-Ahyar adadani abillahi wa ibdali taeta didinya Bahrudin tengiar weh keur ngaos dina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katang katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayah kudu kawetan jang masantren. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren kapali wetan ya eta Bahrudin teh bagian tafsir Munir tafsir Jalalain tafsir Sawi Baidowi Tantowi tafsir Khazin tafsir Jamal Madroki Tanjir Hanafi Kaisir diaos bagian hadis Daqoiq Duratun Nasihin Zuratul Waidin Bukhari Muslim Fathul Bari Tajibu Soreh Irsadul Ibad Kurutubi Badunia Fajar Islam Uspuri Majalis Isaniyah Zohar Tauhid Badru Munir Durusaman Mustolahat Hadis Kanjul Kuman Eta Bahrudin ayah di wetan pala sadirik eta Bahrudin tegetol taya inggana masantren tipeting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin al-ajyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihi al-Athar wa ashabihi al-Ahyar adadani amillahi Toli, Allahumma
Salamunil anwar wasirin asron Watil yakin agyan Wa miftahi babin yashan Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar Walil Atar Wa Ashabihil Ahyar Adadani Amilahi Wa Ibtoli Dese Tete Anjana Bahrudin teh Asal wengi gugah Anu akhirna ya Bahrudin parantos sekian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin teh. Anu kalintang pinter neh. Cek Bahrudin aina abdi hoyong ngalap deui ka palih kaler kana ilmu usul nya kaseh cing ka palih kaler. Anjeun di dieu teh parantos sekian tahun. Pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat timu aina cik bagian ilmu usul jah. Eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umul barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiah di awas weta anjeun. Sajabati usul anjeunanana bagian ilmu fikihna kitab sarasitin bohriyad takrim patul mu'in toseh bajuri Kipayatul Ahyar Ikna Bujermi Ikna Fatul Wahab Bujermi Fatul Wahab Jawajir Bapadol Mihayatul Zain Mihayatul Ibnu Asir Min Haji Tolibin I'anatul Tolibin Al-Umtufah Umdatul Salib Majmul Mutun Fatul Jawab Bushrol Karib Sipatul Saja Sulamunagat Durul Mansur Asbahwanadair Kastolani Mahali Matori. Jadi anjeunanana teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih. Sadayana ku Bahrudin eta diaos. Sapopeuting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wasiril asrar. Wati yakin ayar Wemitai babi Yasan Sayyidina Muhammadin il-Mukhtar Wa alihi al-Afar Wa sahabihi al-Ahyar Adadani amilahi wa ibtoli Tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf Dan eta di madhab galer Para saderek sadaya anu akhirna Ye Bahrudin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf Saur mama ajengan jang Anjeun tina bagian usul alhamdulillah parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar cing ka ditu pala saderek ya Bahrudin mungkur deui mati pasandren Anjeunanana teh menuju ka palih kidul hayang ngalap ilmu bagian tasawuf anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustofa Ihya Ulumuddin Tamyihul Muhtarin Tamyihul Ghafilin Syarah Ihya Al-Ibtihad Nasaidiniyah Nasahil Ibad Hidayatul Salikin Salamut Taufik ieu bagian tasawuf Tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf lumpang nyeta ngidul ka mama ajengan Abdul Bashar anu aya di palih kidul
hiji pasantren itu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para sederek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahrudin abdi hapunten. Dupi ajengan aya. Alhamdulillah aya. Teras eta Bahrudin para sederek lebet ka halaman mama ajengan. Mama ajengan weruh sadurunge winara. Awas dina batina. Terangan kaingaran Bahrudin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahrudin nyaeta ngaos bagian tasawuf para saderek meunang sabaraha taun ieu Bahrudin teh meunang 2 taun. Jadi berang ketingan jalanana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi. Anu akhirna dugi kalabas eta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Basar. Nya eta Bahrudin anu teu kinten pinterna pasegi dina ilmuna. Eta Bahrudin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Basar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimili ku Bahrudin. Alhamdulillah ieu Bahrudin siang nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahrudin dugi kalebah ngagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsana. Anu salajengna ieu Bahrudin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat, malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril. Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahrudin. Geus disayagikeun surga ngan hanjakal bapa anjeun teh boga hutang alwa'du daenun ari janji teh hutang tah kitu hutang naon bapa anjeun. Nyaeta nuju ka kandungan anjeun. Nagar bapa anjeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salamet, Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapa anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun teh geus jadi ulama ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang manfaat. Lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nya emak surat tengah peuting geuleuge ta surat aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dislaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama anu saleresna abdi teh hoyong mulih aya naon kaseh abdi teu kedah nyarios naon-naon mama aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kasep ai rek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih nya sapanjang jalan
mikiran ieu surah si horeng bapa aing teh gaduh panagara. Nek nubur maneh salamah cau amon teu acan asa ulah wah kadigang. Allahumma salli ala nuril anwar wa sinil asrar wa atil yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barang dongkap para saderek, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak nagenges hampir tetengat kanu jadi aneh. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama gusti yeuh kabeh pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kaseh. Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ya ilmu abdi lamun bapak hantu bisa ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh naga ma cingtah ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing pala selereki narilan barang ningali kana eta surat. Aduh gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh gusti nguratan pohara ieu surat ti alam gaib lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama bahaya ieu surat langsung ti alam gaib teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaset ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir pala putrana dikumpulkeun gusti mika sedih mika dedeh aki narilan rek nubur maneh pala sadedek sadaya dulur-dulurna dipanggil sadayana kumaha ieu kinarilan teh kumaha atuh da mani sedih anu teu kinten sedihna gusti pika sedihun yakin ari landrek di kubur anu sakitu lamina madedeh teuing teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana teras Bahrudin nyuhunkeun pangdibacakeun surat inna anzalna 1500 kali dulur-dulur kaguru boh kasadayana nyuhunkeun kaikhlasan ieu bapa teh aya prak di kubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat inna anzalna 5000 kali kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul sadayana maraca surat inna anzalna anu kurang leuwih 5000 teras di kubur pala sadere kinarilan teh nya di pelakan tangkal cau ambon gusti sedih sadayana sedih para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabega sedih ngalingkeun ya pitutur kasakabeh dulur-dulur pikirkeun ulah takabur elingkun siksaan kubur Tah para saudari kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur eta di jero kubur kumaha para saudari
kinarilan aina geus aya di jero kubur. Kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha? Pala sadere ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wanakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya unyap, teu aya naon kitu pala sadere ka kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titik jalan titinggal yang kinarilan. Waduh, anu pohara kacida anehna, kacida hebatna di jero eta kubur. Sebab anu ngamanu ngabingbing nyeta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun dileumpangan mah ku eta. Lamun dileumpangan ku budak cenah. Lalakon 100 tahun. Lamun dilempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh horeng dibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan, "Bi, keur naon?" "Yah, ari maneh iraha ka dieu?" "Ah, kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan ka dieu sote." "Iih. Ari bibi teh kunaon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun?" "Kieu narilan, bibi teh boga dosa kasalaki." "Boga dosa? Boga dosa naon bibi?" "Kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ye bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah pae. Empang nu sakitu gedena pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan." Tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting. "Ulah ieu mah lalaki kokobok urut minum we dikecek-kecek kana piring urut dahar." "Laju lak ye eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil nek ngelap kana hardeng nyaah kana spray nyaah nungtungna mah kedawat we kana elap cap baheula bitis diparake elap." Tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan. Tah nu metak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan. Teras kinarilan kapangih deui. Hah? Jeung anu gede huluna. Eta huluna gede. Meni sagede gunung eta huluna, ai awakna meuleutik. Kitu. Barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu. Sohoreng eta jelema adigung, adiguna. Jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun. Tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena. Teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna.
Eta betul gede amat manis segede gunung mama ninyemplu ari kana beungeut na makin arilan asa-asa wau pala sadere. Aduh, ieu pohara itu beuteung kunaon teh beuteung. Aduh, cenah kuring teh boga dosa akinarilan dosa naon. Kuring teh sok ngadaangan barang haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul sirik tidi ka batur. Itu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur, bahaya. Betul nepi ka gede kapan aku kinarilan pangbejakeun ka sadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah ceuk keneh eta si jalma teh ka kinarilan teras mangih deui anu seungit pohara seungitna naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing masyaallah mani ngadalingding seungit teh naon barang ditingali ku kinarilan aya panto anu alus pisan sareng aya lalapan la ilaha illallah muhammadur rasulullah jeung aya merek surga barang seungit ditingali aya panto aya mah aya lapad la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga teras kinarilan ngomong ngomong kieu kinarilan teh hayang amat ka surga barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga aya anu ngajawab atuh acan waktuna anjeun mah can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki dua hiji jeung rahayat anjeun nu hiji jeung anjeun anu hiji keur rahayat anjeun nu hiji keur kinarilan nyaeta kinarilan teh dipasihan buah holdi ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat anu ahuna ieu teh pala saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir jadi hanteu katingali ku sadayana oge anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah kinarilan teh asa ku anyar keneh dah pala sadere ieu si cau amon teh geus asa cau amon geus geus asa pala hadirin keur digarali we sebab janji di mana cau amon geus asa janji kinarilan kudu digali kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir mual aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf mual aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu kaditea Abdul Basar ahli tasawuf nyaeta para sadere Ki Basar nyata eta Ki Basar ngan anjeun ka pipir imah barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana padahal kinarilan aya teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Basar kinarilan teh ka pipir jalana terus asup ka imah saur Ki Abdul Basar dulur-dulur sing tenang ayo geura sarolat bae ka masjid sanajan i kuburan kosong tenang cek Ki Abdul Basar
Arataalibadunya wa intala umruhu wa naala minadunya surun wa an'ama kabanin mana bunya naupa akomahu falamas tawamakot banahu tahadama jalingkanya pitutur kasakabih madulur dulur pikir teh ulah takabur elingkan siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa di punutku gusti manan kudu hati-hati ibadah masing kumati sarolat ahli-ahli na tetangga-tetangga kosong eta kuburan sajabat tika Abdul Basar anu ningali koloyor na kinarilan lebet ka kamar kadung kaliwat langkung hante nyemah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat palaputra nage sadana salat Ki Abdul Basar anu ngajemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat harita ganti ngarana ngaran asal mahantunelah singgetol aribadah dulu-dulu singgetol sarolat kadul mayiteta kasebutna dilayatku ahli ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana kumpul sadayana rakyat anu sakitu lobana waduh ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong itu saur Ki Abdul Basar tenang insyaallah tenang digugulung di panian reang anu menyengcerikan saware amak-amakan kacara jalmanu edan si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik ngucurken cai sing apik ulah arik matarik tarik tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar hayo geura nepangan ama anjeun anya-anyeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali teras kinarilan teh dilabah dinya dirangkul dicariuman di rupa-rupa
anu akhirna kinari lanteng ngebukakan riwayat kayaan di jero kubur kapenak jeng si A si B kitu jalana dulur-dulur kuring kapenak jeng bibi kauri bibi kuring tengurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun kubudak eta kalegaan eta si empang dikurulingan terus si horeng eta teboga dosa akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan kitu siksaan ti Allah. Tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasa kumane cara kami pasti paeh ulah jongjon madi dunya teh pirang-pirang jalma nu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilah ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu getol mababaca cekinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur dulur-dulur singkade logodor pasaranana ngas bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung Gusti pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nyimulkeun sirik pidi malah jelema eta sok tukang luluh ka batur beunteungna gede sagede gunung barang geus datang ka kubur rondina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa deta urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan kata kaburan keur hirup barang parantos marana eta dina majaro lama repu padung repu lemah ngarasakeun mahan tegena kitu kuayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji banda nu ditasobkeun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mah geus baralik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan ma'rifat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa
jawab mokaha salamet temenang bahla. Kitu para bapak numetak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot. Nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu berarti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuhung ai beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuhung ai bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat. Tapi lamun manusia maot teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku sakitu wae. Wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun simkuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Simkuring bare serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Mas Nun. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun yakin ari lanteh sareng Nyi Mas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinarilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka. Asa ayyam asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeuting fatahajjat maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu kinarilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bararongko ieu teh
Ari putrana aya 11 istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan meungi teu aya deui anu diebut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana kinarilan ngalamun maburan teuting kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun. Nya kinarilan teh bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampai ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya. Ceuk kinarilan Ki Masnun, Nyi Masnun, heueuh kumaha atuh ceuk Nyi Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pamegat. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mumu syariat mah. Atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat namun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we aya namani. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan